Bismillahirrahmanirrahim. Paslun ari ieu eta hiji pasal. An-niyatu ari ngaran niat. Qasdus syai'i eta ngamaksudna hiji perkara. Muqtaronan barianan anu dibarengkeun bi fi'lihi ku migawena itu syai'. Wa mahalluha jeung ari tempatna itu niat al-qalbu eta hate. Wa talaffuzu sareng ari ngucapkeun biha kana itu niat sunnatun eta teh sunat. Wa waqtuha jeung ari waktuna itu niat inda ghusli awwali juz'in eta tetep dina nalika ngumbah kawitanana hiji juz anu tetep minal wajhi tina wajah. Wat tartibu sareng ari ngaran tartib alla yuqaddama eta yen ulah diheulakeun naon udun hiji anggahota tegasna mah anggahota anu pandeuri kitu. Ala udwin bari mandeurikeun kana anggahota anu sejen. Tegasna anggahota anu tiheula gitu. Paslun ari ieu eta hiji pasal. Alma'u ari cai qalilun eta aya cai saeutik wa katsirun jeung eta aya cai loba. Al qalilu ari ngaran cai saeutik ma eta perkara cai anu tetep ieu mah teh dunal kullataini sahandapeun dua kulah gitu. Wal katsiru sareng ari ngaran cai loba kullatani eta teh cai dua kulah gitu. Fa aksaro tuluy leuwih loba. Al qalilu ari ngaran cai saeutik yatanajjasu eta bisa jadi mutanajis itu qalil biwuqu'in najasati ku tumibana najis fihi dina itu qalil. Wa illam yatagoyyar sok sanajan teu barobah itu qalil. Wal ma'u jeung ari cai al kasiru anu loba la yatanajjasu eta henteu jadi mutanajis itu ma'ul katsir illa idza tagoyyaro anging di mana-mana barobah naon ta'muhu rasana itu ma'ul katsir aw launuhu atawa rupana itu ma'ul katsir atawa warnana aw rihuhu atawa ambeuna itu ma'ul katsir. Paslun ari ieu eta hiji pasal. Mujibatul gusli ari pirang-pirang anu ngawajibkeun kana adus sittatun eta aya genep. Ilajul hasyafati nyaeta kahijina ngasupkeunana hasyafah fil farji kana jero farji. Wa khurujul mani jeung kaduana kaluarna cai mani. Wal haidu jeung katiluna haid. Wan nifasu jeung kaopatna nifas.
wal wiladatu jeung kalima na ngajuru, wal mautu jeung ka genepna maut. Faslun ari ieu eta hiji pasal. Furudul gusli ari pirang-pirang parduna adus. Ithnani eta aya 2. An-niyatu kahijina nyaeta niat, wa ta'mimul badani jeung kaduana ngawalatraan badan, ngawalatraan sakabeh badan bil ma'i ku make cai. Faslun ari ieu eta hiji pasal. Syurutul wudu'i ari pirang-pirang syaratna wudu. Asyaratun eta aya 10. Al-islamu nyaeta kahijina Islam, wa tamyizu jeung kaduana hideng, wa niqa'u jeung katiluna bersih, bersih anil haidi tina haid wan nipasi sareng tina nipas, wa amma sareng bersih tina perkara yamna'u anu nyegah ieu ma usulal ma'i kana nepina cai, nepi ilal basyarati kana kulit. Wa alla yakuna jeung kalima na yen ulah bukti atawa henteu bukti alal udwi eta tetep luhureun anggahota, naon ma perkara yugoyiru anu ngarobah ieu ma alma'a kana cai. Wal ilmu jeung kagenepna nyaho bi fardiyatihi kana kaparduanana wudu. Wa alla ya'taqida jeung katujuhna yen teu nekadkeun itu si jalma pardon kana hiji pardu min furudihi anu tetep tina pirang-pirang kaparduanana wudu, nekadkeun sunnatan kana sunat. Wal ma'u sareng kadalapanana cai at-tahuru anu nyucikeun. Wadukhulul waqti sareng kasalapanna asupna waktu. Wal mualatu sareng kasapuluhna tuluy-tuluy. Faslun ari ieu eta hiji pasal. Nawaqidul wudu'i ari pirang-pirang anu matak ngabatalkeun kana wudu. Arba'atu asya'a eta aya 4 pirang-pirang perkara. Al awwalu ari anu nomor kahijina al khariju eta aya na anu kaluar min ahadis sabilaini tina salah sahijina palawangan 2. Min kubulin tina kubul palawangan hareup, au duburin atawa tina dubur palawangan tukang. Rihun nyaeta angin, au goiruhu atawa liana angin. Illal maninya angin cai mani. Asani ari anu nomor kaduana zawalul aqli eta ilangna akal. Ilangna akal teh binaumin ku sabab sare au goirihi atawa liana itu sare. Illa nauma qaidin angin sarena jalma anu diuk. Mumakinin anu netepkeun ieu si qaid maq'adahu kana tempat diukna itu si qaid minal ardi tina jagat. As-salisu ari anu nomor katiluna iltiqa'u basyaratai rajulin eta
patepungna dua kulit lalaki wamroatin sareng awewe. Kabiro ini anu pada gede dua nana, ajnabiyah ini tur anu pada dengan dua nana, min ghairi hailin tina henteu ayana halang-halang gitu. Ar-rabi'u ari anu nomor kaopatna masuku bulil adami eta nyabak kubulna bangsa Adam. Hal qoti duburihi atawa nyabak bubuleud duburna anak Adam. Nyabakna teh bibatnir rohati ku dampal tampah au butunil asobi atawa ku pirang-pirang beteng ramo. Paslun ari ieu tah hiji pasal. Man ari saning jalma intakodo eta narima batal naon wudu'uhu wuduna ieu si man haruma ta haram alaihi ka itu si man naon arba'atu asya'a opat pirang-pirang perkara. As-sholatu nyaeta kahijina salat, wa tawafu jeung kaduana tawaf, wa masul mushafi jeung katiluna nyabak Quran, wa hamluhu sareng mawana Quran. Wa yahrumu sareng haram alal junubi ka jalma anu junub naon sitatu asya'a genep pirang-pirang perkara. As-sholatu nyaeta kahijina salat, wa tawafu jeung kaduana tawaf haram tawaf, wa masul mushafi jeung katiluna haram nyabak Quran, wa hamluhu sareng haram mawana Quran, wal lubsu sareng ka 5 wal lubsu sareng kalimana haram cicing fil masjidi di jero masjid, wa qiraatul qur'ani jeung kagenepna haram maca Al-Qur'an, wa yahrumu sareng haram bila haidi ku sabab haid naon asyratu asya'a 10 pirang-pirang perkara. As-sholatu nyaeta kahijina haram salat, wa tawafu sareng kaduana haram tawaf, wa masul mushafi sareng katiluna haram nyabak Quran, wa hamluhu sareng kaopatna haram mawa Quran, wal lubsu sareng kalimana haram cicing fil masjidi di masjid, wa qiraatul qur'ani jeung kagenepna haram maca Quran, wasaumu sareng ka 7na puasa, watolaku sareng ka 8na ditolak haram ditolak gitu, wal mururu sareng ka 8na ngalangkung atau ngalewat fil masjidi di jero masjid. In khofat lamun mamikasieun itu si awewe, tawi sahu itu awewe nu head ya, tawi sahu kana ngotoranana itu masjid. Wal istimta'u sareng ka 10na haram dialap suka bima ku perkara tetep ieu mate baina surroti di antarana bujal warukbati sareng tuur.